warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan aku Adik Wadia Putri dari kelas 8A SMP Negeri 3 Ngamprah akan membacakan carpon yang berjudul Babaturan. Isuk anu cerah ya kahiji kalina abdi diuk di bangku SMP. Abdi kedah siap-siap karena sakedap deui abdi bade ngawuhan kalangan rerencangan anyar. Nanging abdi sempet mikir, abdi bade ngaduhan rerencangan teu nya sarta setelah abdi lepat di sekolah anyar ieu abdi ngagaduhan seueur kalintangan rerencangan anyar kalawan talis bahasnya sewang-sawang sarta dina akhirna abdi patepang dua jalmi anu nurutkeun kuring benten ti anu sanes yaktos Jena jeung Fitri nya maranehna rerencangan kuring abdi caket kalawan maranehna tanpa dikahaja sarta salila abdi ngalajalanan kelas 7 abdi sok sareng maranehna kamana oge sarta kapanpun sok kalawan maranehna henteungan di sekolah. Urang oge sok ulen di wanci segani aktos dinten Minggu. Sarta wanci manawi abdi bade neakeun wanci kanggo sok sareng maranehna duaan. Nanging di kelas 8 ayeuna abdi tiasa keneh ngobrol cacak mun sakedap anu pariogi tiasa mengobati sono hulu maranehna. Ayeuna abdi dapat rencang anu langkung nyurutian abdi sarta sok ngaronjong abdi. Tetap pangeran sae wanci abdi kalengitan rencangan abdi anu tiheula dawang pematuran abdi ayeuna digentos kalawan anu mending. Abdi ajeng sadaya moal kantos sejeun cocok henteu saluyu deui. Itu cerita carpon yang aku buat. Mohon maaf bila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan aku Saskia Fitriani dari kelas 8A yang akan membacakan review buku biografis berjudul Danu Dirja Setiabudi. Nama aslinya adalah Dowes Dekker. Inisial atau singkatannya adalah Dede yang digunakan dalam setiap tulisannya merupakan ciri sendiri ketika ia masih menjadi wartawan. Adapun nama Rajiman pernah juga ia pergunakan untuk mengelabui orang Belanda ketika ingin kembali ke Indonesia. Nama Danu Dirja Setiabudi dipergunakan olehnya sampai akhir hayatnya ketika telah menjadi warga negara Indonesia setelah menikah dengan Haruna Wasyita. Ia termasuk keturunan Indonesia yang banyak membantu dalam pergerakan kemerdekaan Indonesia. Ia pernah menjadi menteri dalam salah satu kabinet RI. Selain sebagai politikus kaliber besar, perjuangannya banyak ditumpahkan untuk kepentingan pendidikan. Oleh karena itu, ia pernah mendirikan sekolah seperti halnya Ki Hajar Dewantara, Dr. Cito Mangunkusumo, Ki Hajar Dewantara, dan dia sendiri. Termasuk dalam 3 serangkai yang menjadi pemimpin-pemimpin perjuangan bangsa Indonesia. Perjuangannya yang tak kenal lelah itu, ia bangga dengan menerima upah berupa dibuang beberapa kali dan penderitaan lain yang ia alami. Ia tidak memihak bangsa Belanda, tetapi sebaliknya. Sampai akhir hidupnya selalu mengecam kekejaman pemerintahan Belanda. Ia tidak pernah memuji-muji pemerintahan Belanda, tidak seperti kebanyakan Indo-Belanda lainnya. Sekian review yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata atau mungkin kata-kata yang kurang berkenan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Raima Putri di kelas 8C SMP Negeri 3 Ngamprah. Di dieu abdi bade ngareview buku cerita anu judulna Anjar jeung Rampok Tulis karangan Ahmad Rusandi, medal ku kiblat buku utama jeung jumlah kaca aya 64 kaca. Ieu merupakan contoh review infografis nulis abdi ieu. Di dieu aya gambar rampok tulis nu nyulik orokna si Anjar. Tuluy disebakeun ka Nyilaras nyaeta ieu. Muncul tokoh nu mantuan Anjar ngabasmi gerombolan rampok nyaeta Daeng Hapati nyaeta ieu. Mung sakitu wae review ti abdi. Hatur nuhun. Wassalamualaikum
kelas 7C asal sekolah SMP Negeri 3 Ngamprah. Di sini saya akan menjelaskan tentang review yang saya buat dengan jenis infografis. Infografis adalah cerita bergambar seperti komik, namun isinya berupa cuplikan-cuplikan yang ada di buku tersebut. Buku yang saya baca adalah Legend Oirip Sumoharjo. Yang pertama ada awal cerita. Awal ceritanya seperti apa? Seperti saat saya membaca buku, awal ceritanya kelahiran Muhammad Siddiq. Muhammad Siddiq adalah anak dari Bapak Sumoharjo dan Ibu Bupati Tangerang. Siddiq lahir pada tanggal 22 Februari 1893 di Purworejo. Lalu yang kedua, kalian tulis bagaimana cerita dalam cerita tersebut. Seperti dari Osvia ke sekolah militer. Setelah selesai belajar di sekolah Belanda, Oirip dimasukkan ke Osvia Boarding School for English Ambtenaren atau Sekolah Pendidikan bagi Pegawai Bumi Putra. Lalu ia mendaftarkan diri ke sekolah tentara. Oirip ternyata akan menikahi seorang gadis. Kapten Oirip menikah. Kedua muda-mudi itu melangsungkan pernikahannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana. Nami abdi Muhammad Mubarok di Sekolah SMP Negeri 3 Ngamprah kelas 8C akan mereview sebuah carpon nu berjudul Sarah di buku sakumpulan carpon nu judulna Kalapati. Buku ieu ditulis oleh Hadi AKS. Carponna gaduh 8 halaman sareng penerbitna nyaeta Kiblat Belajar Sepanjang Hayat. Nah, carpon ieu teh nyaritakeun ngeunaan Sarah anu keur ditinggal sorangan di imahna ku si lanceukna ieu. Pas itu teh kondisina teh keur hujan teh meni ngebrik teh langsung gede gitu. Nah, si Sarah teh kondisinya teh kan keur hamilnya, dia teh sok ketakutan gitu, gaduh anxiety lah mun bahasa ayeuna mah. Nah, terus di selanjutnya teh di carponnya teh nyaritakan pas beberapa hari sebelumnya gitu. Si Sarah teh ditanya ku babaturan di tempat gawena kayak Sarah saha suamina gitu. Si Sarah teh dengan jawab hanya ngejawab sehingga suami abdi teh keur pergi keluar bandar gitu. Nah, singkat cerita si Sarah balik lagi ke pas si Sarah teh keur tinggal sorangan di imahna. Nah, si Sarah teh siga nu aya kepengenan untuk bunuh diri gitu. Carana gantung diri, makanya abdi tambahin gambar di dia gambar tali untuk gantung diri. Nah, si ibunya teh indungna teh nu ngaliat teh panik gitu. Ceri gitu kasih Sarah teh kayak tong Sarah entong gitu, janganlah ngalarang si Sarah untuk bunuh diri. Ya indungna kurang lebih gitu. Sekian, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.